Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif hadzal kitab rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi nafa'an mubarakan lana wa lidina qaulin muslimin. Wal amrusani sareng ari perkara anu kadua. Adamul ihtirozi eta henteu ngariksa minal muamalati tina pirang-pirang muamalah al fasidati anu ruksa wal makruhati jeung nu dipikangewa anu dimakruhkeun wala tabi' jeung ulah ngajual anjeun wala tastar jeung ulah meuli anjeun illa bisigotin sohihatin kecuali ku segat anu sah, ku bahasa anu sah. Wala baksa jeung teu naon-naon bil mu'atoti kalawan mu'atoh ngajual mu'atoh teh teu make ijab qabul al muhaqqarati dina pirang-pirang anu hina. Fil muhaqqarati dina pirang-pirang anu hina wajtanib jeung kudu ngajauhan anjeun al ghosya kana malsukeun wal kadiba jeung kana ngabohong wal halapa jeung kana sumpah alas silai kana ngalakukeun pirang-pirang barang wala taktum jeung ulah nyumputkeun anjeun aiban kana kacacadan pisil atika dina barang dagang anjeun lawit tolaa lamun ningali alaihi kana ieu aib saha al mustari jalma anu meuli lam yastar mangka moal meuli ieu si mustari ha kana ieu sila pirang-pirang barang bizalika samani ku eta harga wahzar jeung kudu sieun anjeun kulal hadri kana sakabehna kasieun minal muamalati tina muamalah birriba sarta nariba
fa innahu mangkasanyana ari riba eta min akbaril kabairi ti sapalihna dosa anu panggedena tina sapalihna dosa pirang-pirang dosa gede gitu. Qala ngadawu sallallahu taala Gusti Allah taala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa dzuru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin fa illam taf'alu fa'dzanu biharbim minallahi wa rasulih. Ya ayyuhalladzina he jalma-jalma amanu anu ariman ieu ladina ittaqu kudu sieun aranjeun kabeh Allah ka Gusti Allah wazaru jeung kudu ninggalkeun aranjeun kabeh makana perkara baqiya anu nyesa ieu mah minar riba tina riba ing kuntum lamun bukti aranjeun kabeh mukminina eta anu ariman. Fa ilam taf'alu mangka lamun teu migawe aranjeun kabeh fa'danu mangka kudu merenyaho aranjeun kabeh biharbin kalawan merangan minallahi ti Allah wa rasulihi jeung utusan Allah. Surah Al-Baqarah 278 278. Wa qad la'ana sareng nyata tos ngalaknat saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akila riba ka anu ngadaha riba wa muwakkilahu jeung kanu ngadaha riba wa katibahu jeung kanu nuliskeun riba wa syahidahu jeung kanu nyaksian riba. Pentingna ngaji bab muamalah teh kieu diantawisna sabab lamun muamalahna teu jadi keuna kana barang riba sedengkeun migawe riba kaasup akbaril kabair dina Sulamut Taufik Ma'asil Yadain aya ternyata anu kasupkeun maksiat panangan dua teh nuliskeunana riba oge jadi doraka. Jadi lain nu migawena wungkul nu nuliskeunana anu ngadengena tuluy anu nyaksina kana riba kabeh migawe dosa bareng. Jadi teu misti barang ribana wungkul nu haram teh nuliskeunana ulah nyaksina oge ulah. Mantap untung minimal lamun keur masantren pernah ngaji kitab Bajuri Fathul Qorib habab sok sanajan 2 jilid 4 cabang tina fikih kaji ubudiyahna aya tuluy muamalahna aya munakahna aya jinayatna oge aya minimal eta teh gitu. Kadituna mah loba deui nu berjilid-jilid mun diaji di urang meureun saperti Fathul Muin, Qailubi jeung sajabana. Tah eta teh ngajaga supaya teu tiba kana riba. Sabab lamun muamalah teu jadi berarti tiba kana riba gitu. Teras wa jumlatul qauli jeung ari jumlahna
ucapan piriba dina riba annahu eta sanyana kalakuan sareng tingkah yahrumu haram naon baiun naqdi ngajual kontan bimislihi kupantarna nakdun kal fiddoti saperti perak bil fiddoti ku perak deui meuli perak ku perak wal hintoti jeung gandrum bil hintoti ku gandrum deui wal mat umi jeung anu didahar bimislihi kana pantarna ieu mat'um ila mislan kecuali kana sarua bimislin kalawan setimpal atawa sapantar yadan biyadin bari tampak tinampak kitu cekolot mah yadan biyadin leungeun ku leungeun tampak tinampak pa ini khtalapa mangka lamun beda naon annau warnana kadzahabi sapertikeun emas bil fiddoti ku perak wa tamri jeung saperti korma bil hintoti ku gandrum jaza tah meunang naon at-tafadulu ngaleuwihan emas ku perak emasna mah sagram perakna mah sabaraha grameun gitu beda teh tapadul di dinya mah meunang ngaleuwihan perak berarti wa wajaba jeung wajib naon at-taqabudu serah terima fil hali dina waktu harita wala riba jeung teu aya riba bibaiil hayawani dina ngajual hayawan bil hayawani ku hayawan deui sato ku sato deui wasaubi jeung ngajual baju bisaubi ku baju deui wal mat umi jeung ngajual dahareun binakdi ku duit wa iyyaka jeung kudu sieun anjeun wal ihtikaro kana nimbun barang wawa sareng ari ieu ihtikar antastaria eta yen meuli anjeun to'aman kana kadaharan ta'zumu anu pohara ilaihi kana ieu to'am naon al hajatu mikabutuh watu dikhiru tuluy nyimpen anjeun ku kana ieu to'am biniatil golai kalawan niat sina mahal hargana keur murah ayeuna teh bawang misalkeun bawang keur murah diurus we ke ngajualna teh ari geus mahal ditimbun gitu teu meunang nimbun meuli keur murah ngajual keur mahal nimbun ngaranna ulah wal amru salisu sareng ari perkara nu katilu al inhimaku eta ngahantang fi syahawati dunya dina pirang-pirang syahwat dunya wattabasutu jeung gawe jejembaran fi malzudatiha dina pirang-pirang kalezatan dunya kangenahan dunya
Paingda dalika mangka dina nalika kitu ya suruh hese naon alwara'u apik wayadiku jeung rupek naon alhalu tingkah paina hada karna sanyana ari inhak inhimak gitu ngahanta saropun eta leuleuwieun wal halalu jeung ari barang halal layah tamilu eta teu mikul ieu halal asaropa kana leuleuwieun wa ammaman jeung anapun ari jalma gorduhu anu ari maksudna ieu man minad dunya tina dunya akhdu qadri darurati eta nyokot ukuran darurah awil hajati atawa ukuran butuh falwara umangkari apik mutayassirun eta gampang lahu pikeun ieu man kolangan dikasah Hujatul Islami Imam Ghazali Hujatul Islam napa'a muga maparin manfaat sallallahu Gusti Allah bihi kalawan ieu Hujatul Islam wa idza qana'ta cek Imam Ghazali jeung dina nalika qanaat anjeun pisanati dina hiji taun bikomisin kalawan make gamis khosinin anu kasap nu kasar wapil yaumi jeung dina sapoe dina jero sapoe walailati jeung sapeuting biroghi faini kalawan 2 roti minal khoskari tina pirang-pirang bubukna lam yu'wiz mangka teu hese ka anjeun naon minal halali tina barang halal engke payun eta minal halali tina barang halal naon mah perkara yakpi nu nyukupkeun ieu mah ka anjeun pa innal halala karna sanyana ari halal kasirun eta seueur walaisa jeung teu alaika ka anjeun naon anta tayakkona yen ngayakinkeun anjeun batinal umuri kana pirang-pirang jero na perkara bal alaika balik tamisti ka anjeun antah tariza ari yen ngariksa anjeun mingkul 5 tina saban-saban perkara ta'lamu anu nyaho anjeun hu kana emak haroman kana haramna aw tazunnu atawa nyangka anjeun hu kana haram zonnan kalawan sangkaan hasola anu hasil ieu zon min alamatin tina pirang-pirang ciri najizatin anu lulus makrunatin nu dibarengkeun bil mali kana eta harta
intaha beres kaul Imam Hujjatul Islam. Wa idza haka jeung di mana nanceb pinapsika dina diri anjeun naon syai'un hiji perkara paminal waroi mangka eta tetep tina sapalihna apik ijetina buhu ari ngajauhanana ieu syai' wa in ahalla jeung sanajan ngahalalkeun hu kana ieu syai' naon zahirul ilmi zahirna ilmu pa innal isma karna sanyana ari dosa ma eta perkara haka anu nanceb ieu ma pin nafsi dina hate anjeun wataroddada jeung ragu-ragu ieu wataroddada jeung ragu-ragu anjeun pisodri dina dada wa in afta jeung sanajan matwakeun ka anjeun saha al muftuna pirang-pirang anu mere fatwa kama sapertos perkara qala nu ngadawuh Nabi alaihi salatu wassalam wa hada jeung ari ieu khosun eta nu tangtu biman kajalma lahu anu tetep ka ieu man teh kolbun ari hate mustanirun anu nyaangan wa fi janibil matruki jeung dina arah-arah nu ditinggal dunal akhdi teu dina nyokot perkara wala tahsib jeung ulah ngareken anjeun annal waro'a kana sanyana ari apik khosun eta tangtu bil mat'umi kana nu didahar wungkul wa bil malbusi jeung kana nu dipake bal huwa balik ta ari waro amun eta umum fi jami'il umuri dina sakabeh pirang-pirang perkara walakin yang bagi jeung tatapina misti laka ka anjeun ida kana di mana bukti biyadika tetep dina leungeun anjeun halalun ari barang halal wa ahallu jeung anu leuwih halal minhu tinimbang halal au halalun atawa barang halal wa syubhatun jeung barang anu syubhat naon antu qaddima ari yen ngaheulakeun anjeun minal mat'umi tina nu didahar makana perkara kana nu bukti ieu ma ahalla eta leuwih halal wa atyaba jeung leuwih alus painal madaro mangka sanyana ari dasar kullahu tegesna sakabehna madar eta alal gidai netepan kana kadaharan walitumati jeung eta tetep kana kadaharan minal halali tina barang halal asarun ari aya tapak kabirun anu gede pitanwiril qalbi dina nyaangkeun hate
wa tanawulihi jeung dina nyokotna ieu halal bil ibadati pikeun ibadah. Wa qad qala sareng nyata tos ngadawu sabadu salapi sapalih urama salap. Kul kana lapad kul. Kul kudu dahar anjeun. Ma kana perkara syi'ta karep anjeun. Pamislahu mangka kana misilna ieu ma ta'mal migawe anjeun. Wa qala sareng nyariosa Ibrahim bin Adham rahimahullahu taala. Atib mat'amaka wala alaika. Atib kudu ngaluskeun anjeun. Mat'amaka kana tuangeun anjeun. Wala alaika jeung teu madarat ka anjeun. Alla takuma arien teu nangtung anjeun, teu salat anjeun. Alaila dina waktu peuting. Wala tasuma jeung teu puasa anjeun annaharo dina waktu beurang. Pa'lam mangka kudu nyaho anjeun dalika kana eta maqalah. Wabillahi sareng ku Gusti Allah at-taufiqu ari taufik. Teu kenging wantun tiba kana hiji perkara saupami teu acan jelas halal sareng haramna. Aya nu disebut halalan thayyiban, nya halalnya alus. Teu sakabehna anu halal thayyib kitu. Contoh misalkeun urang boga panyakit anu eta panyakit teh teu meunang ngadahar hiji perkara, padahal hiji perkara eta teh halal. Kusabab urangna boga penyakit jadi teu thayyib, halal tapi teu thayyib. Bikin boga lambung mah. Lambungna panyakitan maksudna. Tah, kan sok dicaram dahar anu haseum-haseum nu lada-lada. Jeung dahar gula saperti kopi nu kararitu. Halal kan kabeh oge tapi teu thayyib. Tak perlu na halalan thayyiban teh palbadinya. Nya halal nya alus keur awak urang gitu. Bahkan saupami ayeuna rek dibundang banding mah aya nu halal aya nu ahal. Aya nu halal aya nu leuwih halal gitu. Pilih nu leuwih halal. Maksudna mah tadi nya halal nya alus keur awak urang gitu. Ari halal goreng keur awak urang mantong dipilih. Madarat keur urang mah. Naon sababna kudu mulah milih kana kadaharan mun tadi dina kitab disebut waro. Sabab identikna urang mah waro teh kana dahareun, kana pakaian padahal waro teh dina sakabeh tingkah. Teu wungkul dina dahareun, teu wungkul dina pakaian. Contoh dina dahareun we urang ayeuna nu disebut waro ya, disebut api. Kunaon dahareun anu dipilih kudu anu yakin halalna, bahkan nu leuwih halal, nya halalnya alus tea. Sabab naon anu diasupkeun ku urang boh dahareun boh inumeun jadi asar. Naon asar teh jadi tapak kana diri urang. Urang teh ngadahar barangna mah halal ngan urang teh teu nyaho datangna eta nu halal teh ti mana, teu nyaho eta barang halal teh meulina make duit haram atawa halal. Nya ari datiah barangna mah halal gitu. Sapertikeun aya nu mere hayam misalkeun teh ka dieu. Ari datiah hayam kan halal asal dipencit ceuk sara.
Tapi orang kan teu nyaho eta hayam teh meulina ladang duit naon, nah haromnya halal gitu. Ari urang mah dapah kumbid lahir we. Nu mere hayam-hayamna geus meunang mencit, bari apal urang teh hayam teh halal. Nya geus dahar we kitu. Bisa karasa manfaat jeung henteu anu halal nu asup kana diri urang. Geusna kumaha geusna teh nu disebut asar. Lamun mawa kana leuwih giat migawe kaalusan berarti disebutna barokah teh eta teh nu asup teh. Nya halal nya alus. Ongkoh barang halal nu didaharna mah, ongkoh barang halal nu diinumna mah tapi teu mawa leuwih sumanget kana kaalusan. Berarti perlu dipertanyakan halalna ka karadatiahna wungkul. Lain suudon halalna karadatiah. Muamalahna bisa jadi can beres ceuk ilmu muamalah. Akad-akadanana teu sarua jeung kakuduan sok sanajan datiahna halal. Jadi lamun dahareun mah tara kurang, inumeun mah tara kurang, tapi kana ibadah jeung kana kaalusan nu sejen leuwih hoream, eta teh jadi tanda tanya besar gitu urang teh. Makana boga salah sahiji guru urang. Anjeunna mah tarawan tuntuang lamun sanes kenging melak nyalira. Nanceb nyieun benih pare tina pare nu nyalira. Kemudian ayeuna molah sawahna ku nyalira. Nancebkeunana tandurna ku nyalira. Gemukna ladang meunang nyalira. Diurus panen nya kitu deui, dihelerna oge nepi ka ditutu saking bungku kacampuran leungeun batur. Ditutu jadi beas, diisikan, disangu, didahar saking ku hayang lain wungkul datiahna nu halal, saking hayang bener-bener halal jeung jalan pikeun ngayakeun eta beasna gitu. Singalaman melak sorangan, didahar ku sorangan, diurus ku sorangan. Sapuratina sing yakin halalna. Kantun ayeuna rawaskeun we ku nyalira, imbasna tina eta tuangeun nu ladang cape sorangan. Mangkaning pangalus-alusna eta teh ceuk Rasul. Pangalus-alusna urang barang dahar barang inum teh tina hasil jerih payah urang sorangan. Sabab Rasul mah teu resepkeun ka jalma nu pepenta, resepkeun keneh ka jalma anu berusaha. Faslun wallahu a'lam bishawab. Rabbana